Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Shadaqallahul azim wa shadaqallahu rasulillahil karim. Langkung tipayun mangga urang sanggakeun puja sareng puji kehadiran Allah ilahi Rabbi Allah azza wa jalla yen lirehna dina malaman ayeuna sakumaha biasa dina raraga syukuran ka Allah, dina raraga ngajalankeun parentah Allah nyaeta thalabul ilmi. Mudah-mudahan urang sadayana tiasa ku hadirna di ieu tempat karena Allah tos masihan kakuatan ka urang. Allah masih keneh nyaah ka urang hadir di ieu tempat karena urang dipilih ku Allah, dipilih ku Allah hadir di tempat anu mulia mungguh Allah subhanahu wa ta'ala. Lamun urang hayang apal posisi urang ayeuna hina atau mulia, kira-kira dina poe ayeuna menit ayeuna urang posisi aya di mana. Lamun urang keur aya di tempat anu mulia mungguh Allah, insyaallah urang keur dimuliakeun ku Allah. Berarti lamun dina maleman ayeuna posisi urang aya di majelis ilmu, ieu posisi urang keur dimuliakeun ku Allah, urang keur meunang rahmat Allah atanapi urang meunang kasih sayang Allah. Mudah-mudahan ieu rahmat Allah urang biasa istiqomah dina amal agama urang. Salawat sareng salam urang limpahkeun ka junjungan Nabi urang sadayana Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang kening syafaatul uzma di yaumil akhir. Hadirin para jamaah sadayana, jadi ayeuna kerame fenomena-fenomena dina akhir zaman di mana tos seueur aliran-aliran sesat. Baheula mah keur zaman urang keur budak, keur zaman urang keur budak keur can aya handphone. Jadi lamun hayang ngabedakeun antara budak bangor jeung budak bageut, nyaeta lamun maghrib kira-kira eta budak ngilu ngaji teu ka mushola atawa ka masjid. Lamun budak ngaji ka
lamun henteu ngaji berarti budak bangor. Beul mah kos kitu. Oh, budak teh soleh, budak bager sok ngaji magrib. Ayeuna mah baheula mah kos kitu nyirikeun budak bangor jeung budak bager dina ngaji magrib. Tah ayeuna mah lain dina masalah ngaji jeung teu ngajina budak bangor jeung budak bager. Anu kudu diwaspadai eta budak urang ngaji di saha? Ngaji ka mana? Anu dikhawatirkeun teh eta balik ngaji eta budak kalahkan masayaan kolot. Geus ngaji di mana? Jang ngaji di anu. Jadi aya carita eta budak malik masantren nanyakeun ka indungna, "Mak, mana baju uing?" Ari bae naon ceuk indungna teh, "Baju neng teh geus disusuk." Kalah mampek eta baju geus disusuk ku indungna teh. Ngomong naon? "Mak, jangan pegang-pegang pakaian saya. Mak tuh masih najis." Tuh, mak tuh najis karena belum dibeat. Tuh. Jadi ayeuna mah lain masalah ngaji jeung teu ngajina eta budak bangor jeung bageurna, tapi ayeuna mah anu kudu kurang diwaspadai, kudu hati-hati eta budak ngaji ka saha. Kudu jelas sanadna ayeuna mah. Ngaji teh kudu jelas sanadna. Kira-kira eta guru urang, ustad urang ngajina di mana, di pasantren mana, sarua teh jeung urang. Akidahna secara syar'ahna eta ayeuna mah henteu asal urang masukkeun ka Islam sakola budak, henteu asal masantrenkeun budak ditinggali heula. Loba ieu pasantren anu memang Islam naon ngaranna pasantren Imam Syafi'i. Nya pasantren Imam Syafi'i didinya, tapi jero-jero nama lain ngajarkeun kitab-kitab Imam Syafi'i. Gitu. Malah kalahkah ngajarkeun ya bisa mah ieu bidah tah lolobana mah positif. Pasantren Imam Maliki, pasantren Imam Hanafi, nya pasantren mah imam-imam eta. Ngan di jero-jero nak mudah untuk membid'ahkan ta eta anu kurang pun diwaspadai teh ibu. Lamun arek masantrenkeun budak, arek Islam naon budak kita ngaji teh kudu jelas ustadna, guruna, sanadna kudu jelas. Ya ka mana ieu ustad teh sanadna masantren di mana? Oh, jelas ieu mah Ahlussunnah wal Jamaah. Oh, jelas ieu mah NU. Oh, ieu jelas Muhammadiyah. Oh, ieu jelas Persis terang. Organisasi nonton teh balik masantren balik ngaji eta budak teh naon kalahkan naon masayaan kolot eta anu kurang kudu diwaspadai teh kudu jelas sanadna. Tujuh rame ayeuna naon pasantren Al-Zaitun di Indramayu. Secara kurikulum simkuring kantos dikirim belajar pendidikan latihan dakwah khusus di MUI Jawa Barat, utusan MUI Karawang selama 30 hari. Jadi diklat pelatihan dakwah khusus untuk mengantisipasi pemurtadan dan aliran sesat. Di tahun 2022 keneh eta Al-Zaitun tos sesat aya fatwa MUI eta tos sesat. Secara akidah jeung syariah proses terus jelas komentar-komentar sama naon dina ceramah-ceramahna eta pimpinanana. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil Qur'anil Karim eta. Jadi bahasa Al-Qur'an teh bahasa Kanjeng Nabi Muhammad sanes bahasa kalamullah. Ari sugan teh Islam naon Kapolsek lidah dan di santrina sampai kabur nage Allah Islam qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil Qur'anil Karim.
sabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang ada di dalam Al-Quran. Terjelas bahwa kalamullah Al-Quran teh cariosan Allah sanes cariosan Kanjeng Nabi Muhammad, tapi cek Zaitun mah cek Syekh teh eta teh naon cariosan Rasulullah. Maka dinanyata qala Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bil Qur'anil Karim anu aya dina Al-Quran. Tak jelas bahasa itu. Tak mudah-mudahan ieu teh selesai. Gitu. Hadirin para jamaah sadayana, mantap ieu waspada urang. Khususna Islam keluarga urang, anak-anak urang. Mangga urang teraskeun hanca urang. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza aradta ayyata, di mana anjeun ngamaksud mukakeun babal haud, pintu takut, pintu makot takut, fashhad maka saksikanlah maminka ilaihi, maka perhatikanlah, saksikanlah apa-apa yang telah kamu perbuat untuknya. Jadi kamari urang netelakeun tentang makom roja, makom khauf. Roja teh naon kamari teh? Harap, berharap. Ari khauf takut. Maka dina penjelasan ieu idza aradta ayat tahal babal khauf, lamun anjeun ngamaksud kalau kalian menginginkan dibukakannya pintu rasa takut, lamun urang hayang dibukakeun dina hate urang aya perasaan takut ka Allah kudu posmaha. Jadi secara gamblang nama lamun urang dina hate urang hayang aya perasaan takut ka Allah teh kudu posmaha. Yang namanya perasaan takut khauf menurut para ulama itu satu ibarat daripada sakit hati dengan sebab datangnya perkara yang tidak disenangi di masa yang akan datang. Contoh orang sieun miskin, takut miskin. Berarti orang ketika takut merasa sakit hati kalau suatu saat di masa depan kita ada di dalam kemiskinan. Itu yang disebut haud. Jadi yang disebut haud, yang disebut takut itu perasaan sakit hati sebab datangnya perkara yang tidak disenangi. Naon wae anu urang henteu dipikarsa, naon wae anu urang dibenci, anu henteu dipikahayang di masa yang akan datang, itu namanya takut. Takut naon? Takut miskin, takut jomblo, takut teu boga budak, takut anak teu boga anak, takut usaha kos kumaha, takut. Jadi perasaan yang tidak diinginkan di dalam masa depan, eta disebut takut. Berbicara di dia urang nyata, sedangkan di sini takut terhadap Allah, anu artinya urang sieun ka Allah nyiksa urang di dunia jeung di akhirat. Jadi kumaha carana urang nimbulkeun ieu rasa sieun urang ka Allah, khauf urang ka Allah di dunia jeung di akhirat. Ibu, bapak hadir di ieu tempat, aya perasaan takut henteu ka Allah. Aya perasaan takut teu ka Allah. Lamun urang aya dina maleman ayeuna perasaan takut ka Allah, berarti urang aya iman. Aya iman. Aduh lamun teu ngaji, sedengkeun ngaji teh parentah Allah, sieun disiksa ku Allah. Berarti lamun urang geus aya perasaan takut sieun disiksa ku Allah, didinya urang aya iman. Lamun teu aya iman mah teu aya perasaan takut, otomatis teu aya iman. Lah coba ngaji, kumaha engke we, salat engke. Jadi berarti tidak ada perasaan takut.
Jadi henteu sieun disiksa ku Allah. Jadi anu disebut takut terhadap Allah yaitu takut Allah akan menyiksa dirinya di dunia dan di akhirat. Ummul Mukminin Sayyidina Aisyah suatu hari menangis. Rasulullah melihat, ningali Siti Aisyah nangis, katingali ku Rasulullah. Ditaros ku Rasulullah, wahai Aisyah, apa yang membuat kau menangis wahai Aisyah? Aisyah, apa yang membuat kau menangis? Sabari jelumbayan kata Siti Aisyah. Nyarios Siti Aisyah, ya Rasulullah, aku teringat dengan neraka dan aku menangis, ini adalah tanda takut. Apakah kau ingat wahai Rasulullah akan istri-istri engkau di hari kiamat nanti? Jadi Siti Aisyah cerik, ya Rasulullah. Ditaros ke Rasulullah teh, kunaon Siti Aisyah anjeun cerik? Saur Siti Aisyah teh, kuring cerik teh sieun ajab neraka. Terus naon kuring sieun teh naon cerik teh? Kira-kira wahai Rasulullah, kira-kira mungkin di poe kiamat anjeun kira-kira ingat moal ka pamajikan gitulah. Kira-kira ulah dina poe kiamat urang di akhirat ingat teu ka anak urang, ingat teu ka sama ka pamajikan urang, ingat teu ka salaki urang. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata, ada 3 tempat di hari kiamat seseorang tidak akan ingat kepada siapapun selain memikirkan dirinya. Yang pertama, ketika dihisab ditimbang amal, waktu menunggu proses itu tidak akan ingat siapapun. Ketika dikumpulkan di padang mahsyar, urang di sana naon ditimbang, kira-kira gedean amal baik, gedean amal buruk, urang nungguan hasil ketika orang ditimbang. Kira-kira tombol A urang di yaumil kiamat, tombol A di yaumil kiamat, urang nungguan di sama mijan timbangan amal baik, timbangan amal buruk, geus teu inget ka sasaha, iwati inget ka badan urang sorangan. Urang posisi keur aya kasus misalnya. Saat dia pernah urusan di polisi. Saat dia kuring pernah urusan di polisi. Naon baheula ngalaporkeun ka Satserse kasus perjudian ngaji. Kuring dilaporkeun ka Polda, kuring ka Mabes. Dilaporkeun pas teu lila isukanana dikirim 2 poe. Naon dikirim surat panggilan di Polres langsung jadi tersangka. Kuring pernah jadi tersangka dengan pasal 310 311. Terus kan teu bisa memang teu bisa disilamanon, teu bisa dipisah. Nah syaratna lamun kadeuting aya pamajikan tarajan teu kabita, aya budak teu katingali, aya mitoba teu katingali, anu jelas urang teu aya masalah eta we di dunia. Mang Haji loba hutang misalnya, Mang Haji loba hutang, isukan rek aya kolektor, tibang datang cing kumaha. Ingat tuh ke pamajikan, tuh ingat mah kumaha carana menang duit, kumaha duit, anak cerik teu katingali, pamajikan kumaha teu katingali, tah kos kitu. Komo ieu urang urusan naon? Urusan di akhirat, di yaumul hisab. Urang keur kaayang ditimbang, geus poho ka anak, geus poho ka pamijan, geus poho ka sari, kitu we. Keur aya masalah, gitu. Keur aya masalah, eta mah heula. Pernah sebuah beberapa kali urusan tapi lain masalah urusan kriminal, urusan terjadi aktivis, panggilan polisi, panggilan Polda, pernah pemeriksaan di Polda,
pemeriksaan di Polres menjadi tersangka gitu. Gugat. Nah, tapi alhamdulillah selamat. Kalau kasih kuring gugat balik Polres Karawang. Jadi di pra-peradilan digugat balik. Nah jadi gitu perasaan. Boro-boro ingat pamajikan, boro-boro ingat anak. Kumaha carana beres urusan. Kumaha carana beres Islaman urusan. Nah eta di dunia, komo urang di akhirat ketika urang aya ditimbang amal baik amal buruk urang geus teu mikirkeun naon, mikirkeun diri sorangan. Tah di akhirat teh mikirkeun sorangan-sorangan. Boro-boro urang mikirkeun anak, boro-boro mikirkeun pamajikan, boro-boro mikirkeun salaki, mikirkeun Islam sorangan. Ceuk Rasulullah. Mantap, urang ngadidik anak, ngadidik pamajikan teh, ngadidik salaki teh, termasuk urang berhubungan jeung salaki urang jeung pamajikan teh, kumaha carana eta salaki urang, pamajikan urang teu ngaberatkeun urang. Waktu di mana? Waktu di akhirat. Tong jadi eta ngahisab eta anak pamajikan urang, eta jeung salaki urang. Komo urang henteu ngadidik anak urang urusan agama. Ente dididik pamajikan orang urusan agama urusan diwawai we terus eta Islam pamajikan teh emas dibere emas ieu mah emas ieu mah Islam duit ayo ditangadin teu ngaudangkeun salat henteu suatu saat eta pamajikan urang sok sanajan urang asup ka surga bakal digugat eta ku pamajikan urang naon bahasana eta pamajikan ka urang ya Allah teu ridho eta salaki urang asup surga naon sabeuna geus nipu abdi waktu di dunia tuh urang ngadidik pamajikan diwawoi terus pamajikan terus duit diwawoi terus Islam henteu dididik urusan agama suatu saat digugat ya Allah eta salaki abdi geus nipu abdi dibere duit engke nah di akhirat teh disebutna geus nipu. Nah sebabna ceuk dina hadis yen dunia teh tipuan. Di dunia ngomongnya nuhun aya, nuhun papa engke di akhirat mah naon eta pamajikan urang anu sok diwowoi ku duit terus ku dunia terus jeung henteu diwowoi ku Islam naon ku urusan agama maka nyebutna ge ya Allah teu ridho salaki abdi asup Islam naon surga eta salaki abdi geus nipu abdi. Naon sababna abdi teu dididik ku urusan agama. Tuh entah tugas urang sebagai salaki anu kadua tadi waktu dihisab di mizan amal ditimbang amal baik amal buruk anu kadua urang moal bakal inget ka keluarga urang hanya inget ka diri urang ceuk Rasulullah di waktu menunggu penyerahan catatan amal baik apakah dicokot ku leungeun kiri atau dicokot ku leungeun kanan. Nungguan urang teh nungguan jelema salam dunya dimulai awal Nabi Adam sampai Islam manusia terakhir nungguan catatan amal baik. Jika urang keur naon keur sakola kelulusan naik henteu na ya Allah naik henteu nya kos gitu naik henteu pokona naon fokus kana Islam naon fokus ka mana fokus ka rapot naik jeung henteuna tah eta di akhirat di yaumil kiamah ketika urang moal inget anak pamajikan moal inget salaki urang di mana urang keur nungguan buku hisaban apakah dicokot ku tangan kiri atau di tangan kanan gebok ya Allah mudah-mudahan dicokot ku leungeun kanan insyaallah nu hadir di tempat mah nyandak dina tangan anu kanan sadayana insyaallah nyokot leungeun anu kanan selamat surga meunang kanikmatan nyokot leungeun kiri nya geus moal antara dipisahkeun maneh mah loba teh amal buruk pisahkeun orang-orang kafir pisahkeun orang-orang Islam murtad dipisahkeun muslim mukmin sok pisah tak jadi moal ingat nu katilu
moal inget anak pamajikan, moal inget salaki orang, lamun orang keur dalam keadaan keur arek melewati jembatan Siratal Mustaqim. Moal kapikiran duh anak orang bisa moal ngalewat moal. Boro-boro inget ke anak, boro-boro inget ka sama pamajikan, ka salaki, nguruskeun diri sorangan ge ya Allah. Bisa mual melewati jembatan Siratal Mustaqim. Tuh. Pernah teu urang berpikir kadinya, pernah teu sieun kadinya. Selama hidup urang ayeuna di alam dunia, pernah teu sieun kadinya ya Allah. Bisa mual ya Allah menjawab pertanyaan malaikat munkar jeung nakir. Ya Allah bisa moal abdi bisa ngalewatan jembatan Siratal Mustaqim. Ya Allah kira-kira abdi amal abdi ditimbang seueuran amal baik atau amal buruk. Ya Allah pernah teu berpikir di dunia kos itu. Lamun urang geus bisa berpikir di dunia kos itu karena inget karena dosa-dosa urang, insya Allah salah. Nah, urang berarti masih kene aya khauf rasa takut. Jadi jelas di dia Siti Aisyah sudah mempunyai rasa khauf, rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang di dunia sudah merasakan ayat perasaan sieun kan tadi tah. Barang siapa yang di dunia sudah merasakan rasa takut terhadap situasi tersebut, maka di akhirat tidak akan merasa takut. Tapi ketika orang di dunia tidak merasakan takut, maka di akhirat akan mengalami ketakutan. Kira-kira orang ketigawe sibuk menghaji berdagang. Sok inget henteu urang bisa teu ngalewatan jembatan Siratal Mustaqim. Boro-boro masih. Hah? Boro-boro keur dagang, keur digawe, keur aya di hadapan komputer, keur aya ngoprek handphone. Kira-kira ieu amal urang loba amal baik, loba amal buruk. Lamun di dunia geus teu aya perasaan takut, maka di akhirat kita akan mengalami ketakutan yang sangat luar biasa. Maka leuwih hade di dunia ada rasa khauf ketika urusan-urusan Islam akhirat yang akan ada pada diri kita dan kita akan mengalaminya. Ibnu Athaillah bercerita untuk khauf itu ada caranya. Jadi musonif Ibnu Athaillah mengatakan kumaha carana urang kudu aya perasaan takut. Kumaha carana? Nu kahiji mengingat dosa kita. Ketika urang di tengah-tengah orang ataupun sendiri. Terkadang urang loba maksiat. Ketika orang aya di dalam perjalanan, maaf ayat, orang yang dibimbing ku Allah, Allah memberangkatkan kemanapun dia melangkah, itu skenario Allah. Misalnya ya, Mang Aceh pernah di daerah Johar ke Ngora. Di daerah Sinang teh baheula teh sok maksiat bisa. Pernah maksiat lah, sok maksiat. Ayeuna balik. Nah, misalnya urang Islam balik lagi atau mesti mana ngalewatan terkadang tuh ieu nu pernah imah urang dipake maksiat. Istighfar buru-buru moal pati-pati Allah melangkahkan urang ngalewatkan eta tempat nu pernah dijieun maksiat, eta teh Allah teh ngingetan urang supaya urang tobat ka Allah. Ya Allah ampun di tempat ieu teh daerah ieu teh pernah maksiat ya Allah. Nah,
Jadi lamun urang leumpang ka mana, nyaba ka mana, ka daerah mana-mana di mana urang pernah nyieun maksiat di eta tempat, hakikatna Allah keur ngingetan urang, ya di dinya teh mane pernah nyieun maksiat. Urusieun urang. Jadi lamun urang hayang salamat mengingat-ingat dosa kita. Lamun urang hayang aya perasaan takut harus bisa mengingat-ingat dosa kita. Oh bageula teh urang pernah kaos kieu. Oh bageula teh pernah mitnah si anu. Oh di tempat kita boga babaturan, boga musuh urang, anu Islam anu baheula pernah dipitnah urang, anu baheula pernah dizoliman urang, maka buru-buru urang disambut. Jadi terkadang aya hiji tempat, hiji daerah eta teh tempat musuh urang. Ketika urang teu boga puguh, geus sababaraha taun ngalewat ka eta tempat. Oh, urang teh pernah zolim di selama di tempat. Wayahna datangan eta tempat anu pernah dizoliman urang, datangan jelema anu pernah dizoliman urang. Eta supaya naon keur menimbulkeun aya perasaan takut hauk urang ka. Jadi ya, termasuk mengingat-ingat musuh kita. Tadi mengingat-ingat dosa kita, mengingat-ingat musuh kita. Di antaranya orang yang pernah kita gibah, orang yang pernah kita ambil hartanya, orang yang pernah kita zolimi, dan suatu saat mereka akan menuntut kita. Batur usaha diisuk sampai ngasone. Batur usaha keur maju. Ari pek naon duitna diinjem ku urang. Usaha teh batur teh capek, duitna diinjem ku urang, ari pek urang teu mayar, jolim teh. Lamun nu ngaran hutang lamun teu dibayar dituntut urang beak sama urang. Maka ketika Allah melangkahkan kaki kita, geus tahun-tahun urang boga hutang poho ku Allah di sana urang teh pernah boga babaturan di tempuran, teu boga puguh jeung pamajikan urang jeung dulur urang mangkat ka Cibarake, arek naon arek ka laut ulin. Pas ingat, oh urang baheula teh boga hutang ka dieu, pernah boga babaturan, astagfirullah, buru-buru bayar. Naon sababna? Suatu saat di akhirat bakal nuntut. Jadi untuk mengumpulkan, untuk supaya ada di dalam hati kita rasa khauf, rasa takut, sok munculkan. Jadi ingat dosa orang, ingat musuh-musuh orang, atau ingat seseorang yang pernah kita zolimi, ingat seseorang yang pernah kita gibah. Ini nama gampang aku. Leuwih abdol memang tekungan. Lamun Islam jauh, telepon kurang. Mang hampurannya, kuring loba dosa. Bisi kuring osok Islam ngomong ke dirinya hampura. Kumaha kang jelema geus eueuh geus maot, maka eta kebaikan orang tersebut harus kita sebarkan. Harus kita sebarkan. Bisi urang mantak madorot cenah. Misalna, euy urang kamari ngomong ke mana? Bisi gelut urang teh geus we pitulan entong Islam entong secara terbuka teuing. Ya, hampurannya bisi urang terubah salah kemarin teh bisi urang geureuy naon hampura. Entong disebutkeun ya kamari urang ngagibah maneh. Entong eta mah bisi naon disuturna gelut teh ribut asa. Gitu. Naon sih? Nah, eta urang muka aib maneh, muka naon maneh? Aja. Maneh awak maneh loba hampuran. Aduh, jadi ribut. Mau sih urang mah kitu. Entong dibejakeun. Geus kieu, ieu hampuranya bisi urang loba dosa, urang loba salah ka maneh, bisi sok ngomongkeun maneh. Geus kitu. Jadi ngomong ke maneh entong secara terpinci, lamun ditanya, ngomongkeun naon maneh ka urang? Entong bisa bahasa macet. Itu geus secara umumna ampurannya tak kita supaya ngumpulkeun khauf. Jelema boga hutang kudu dipentaridona lamun urang teu bisa bayar hutang. Suatu saat dituntut beak amalkan. Bayang. Jelema anu pernah dizolimi ku urang, jelema anu pernah digibah ku urang. Dan biasana gibah pagawe urang sapoe nya. Bila geus kumpul nya mah kumpul diskusi, kadituna mah naon gibah. Gibah soalnya. Gibah wayangna ketika urang ngagibah.
Itu kudu minta hampura suatu saat ketika orang akibat dituntut orang daerah. Gitu. Nah, jadi caranya untuk supaya di dalam hati kita ada rasa khauf, rasa takut, mengingat-ingat dosa kita. Karena naon ajab Allah teramat pedih. Nu kadua mengingat-ingat musuh-musuh kita, orang yang pernah kita zolimi. Khawatir ketika kita menzolimi, mereka akan menuntut kita di akhirat. Duh, orang boga hutang, duh, orang pernah zolimi, ya Allah, orang bisa dituntut di akhirat. Allahu Akbar. Amal ngaji rajin, puasa rajin, tak kurang nyerikeun hate batur dituntut. Minta ampun. Nah, termasuk lamun kurang Idul Fitri, ucapan selamat. Ayo non bagikan, ayo bagikan. Hah? Sarua kabeh. Taqabbalallahu minna wa minkum. Siamana wa siamakum, mohon maaf lahir batin. Tetangga mulyain sekeluarga kabeh sarua. Meta maaflah teu make hate eta mah. Gitu. Meta maaflah teu make hate eta mah. Ayo sarua. Mohon maaf lahir batin. Misalna Iwan Sugriwa sekeluarga. Sarua kabeh dipilih. Oh, sarua. Atau make kata-kata puisi teh naon sebelum malam tiba. Dikirim urang salah itu sebelum malam tiba nyamuk menggigit kulitku, maka sebelum Idul Fitri tiba saya mohon maaf lahir batin. Nanti itu ayo sarua kabeh. Teu make hate eta mah minta maaf, telepon atau sampeukeun gitu. Wang hampuran ya wang. Naon ya hampura. Kamari duit maneh kapake ku urang. Jadi kuya minta ampun kasih iba. Duit sini bang dipakai kuya. Jadi mengingat-ingat dosa kita kepada musuh-musuh kita. Yang kedua, kita harus ingat azab Allah karena di neraka begitu dahsyat siksaan. Perasaan tara sieun urangnya. Mengarang azab teh geus diambil lagi. Padahal hati-hati orang yang memang sudah dibimbing Allah, orang yang memang sudah bersih hatinya, orang yang sudah dekat dengan Allah, orang sok ngilu pengajian, orang sok tahajud rajin, zikirna rajin. Ketika orang maksiat, terkadang ketika orang maksiat teh eta maksiat teh ditakdirkeun urang teh maksiat ka Allah, ditakdirkeun dia maksiat teh ditakdirkeun ku Allah. Ketika orang maksiat efekna ka saha? Efekna ka anak urang. Efekna bisa ka pamajikan urang. Efekna ka usaha urang. Urang teh maksiat. Misalnya teboga kuku haji, misalnya haji kajaya boga budak di pesantren atau budak di sekolah, budak teh di sekolah atau kuliah, terus ngeunah ditakdirkeun ku Allah nyeun maksiat main slot aja, main slot, main judi, terlatih isukanana atau dua PKW mah tuh madadak budakna kebetah aya we madadak budakna embung kuliah budakna bangot eta teh sebagai panggeuing urang ngingetan urang yen ketika urang maksiat ajab Allah teh entong di akhirat
di dunia dibuktikan ku Allah efekna ka keluarga anak urang geungeunah sakola embung sakola make duit haram budak kalau abang mah eta efekna ka anak efekna ka keluarga efekna ka awak hati-hati eta lamun urang Islam tapapun lamun urang muhasabah oh langsung terkadang maksiat yang ditakdirkan ku Allah urang kita maksiat yang urang supaya kita apa yang ajab Allah langsung Allah teh mere ajab langsung supaya ngarasakeun yang ajab Allah itu sangat pedih itu buka-buku budak urang Islam Arab terbuka buku budak urang dizoliman ku batur aya ketika orang maksiat entong disalahkeun budakna kolotna mata hati-hati sekecil apapun orang maksiat ke Allah sekecil apapun orang yang dosa ke Allah orang yang dicintai Allah itu akan langsung dibayar di dunia kene termasuk dina keterangan ciri-ciri Allah mencintai hambanya ketika seseorang itu maksiat langsung dibayar, langsung didenda untuk diengke-engke. Orang ketika nyendosa kira-kira orang hayang dihukum di dunia, hayang dihukum di akhirat. Hayang dihukum di dunia, hayang dihukum di akhirat. Nyari dunia. Ya jelas saya gampang, ya pasti gampang. Itu. Ya hati-hati gitu. Urang boga anak, boga pamajikan, boga usaha. Ketika usaha anak urang tos kieu, keunang-unang budak sakola, hoream. Pak, hayang eureun sakola sok kumaha. Makanya biaya bos kuliah naon, keukeut we aya eureun sakola cing kumaha perasa. Ka itu hanya. Karena naon, tong nyalakeun budak, salahkeun itu urang soalna. Maksiat urang naon. Jadi nuka dua, lamun urang hayang aya perasaan takut di dalam diri kita, maka harus ingat azab Allah. Terkadang urang poho boro-boro, lamun urang keur pusing ya, urang keur pusing urusan pagawean, keur urusan usaha. Ya Allah, ieu keur bayaran sakola budak makanya asup Islam naon, asup tahun ajaran anyar. Nu kelas 3, kelas 1 asup SMP, asup SMA, asup perguruan tinggi. Allah ieu kumaha? Kira-kira urang keur pusing dunia, keur pusing ngasupkeun sakola budak, inget teu ka ajab Allah. Moal. Angka dina pikiran teh kumaha carana menang duit. Kayak orang bakal merasa. Orang yang dicintai Allah itu pasti bakal merasakan. Langsung dibayar ku Allah. Jadi dia akan merasakan yen ajab Allah sangat pedih. Nah itu ciri. Yang keempat, ketika kita ingin ada perasaan haus di dalam diri kita, mengingat kuasa Allah dan Allah Maha memaksa. Allah Maha memaksa. Arek henteu Islam naon boga pangkat, arek henteu beunghar, arek anu henteu miskin. Ketika cilaka mah cilaka. Ketika ayat masalah, ayat masalah. Takut kepada Allah itu adalah sifat yang terpuji. Salah satu sifat yang terpuji adalah takut kepada Allah. Dengan takut seseorang bisa terus berjalan dalam perjalanan shiratal mustaqim, berada di jalan yang lurus. Kuncina sieun. Tak berproses di dalam hati orang, berproses hati orang. Ayah kasieun teh kos kumaha, ayam muncul sieun teh. Jadi lamun hayang muncul kasieun orang, nyata diingat dosa orang terus. Kumaha cara orang hayang ingat dosa orang? Kumaha cara orang hayang ingat ka musuh-musuh orang anu pernah dizalimi? Maka ketika Allah mere ujian, ketika Allah mere musibah, hakikatna Allah teh nyaha ngingetkeun kana dosa urang. Jadi ketika orang diberi ujian, gering urang, rasa sakit urang, usaha urang ke posisi ambruk,
posisi urang ke posisi ambruk, usaha urang ke melempem, terus naon awak urang ke posisi sakit, urang Islam naon terpuguh weh urang hidup di dunia kekayaan terpuruk, hakikatna Allah teh supaya naon, supaya ngeusian hate urang aya rasa sieun. Kan hari geus terpuruk mah ya Allah. Tuh nyebut nage naon ya Allah. Ya Allah berarti aya rasa sieun, berarti ketika urang menang ujian, ketika urang menang musibah, hakikatna Allahnya supaya urang ingat kana dosa. Nah itu. Supaya timbulkan rasa haus. Jadi kumpulna rasa haus, ayatna rasa haus dina hati urang, teu aya deui carana tadi mengingat dosa, mengingat musuh-musuh urang anu pernah dizalimi, terus mengingat lemahnya kita menghadapi azab Allah, sieun urang kana azab Allah. Tah hayang aya sieun kos kitu teh ketika urang da urang mah boro-boro ingat kana azab, boro-boro ingat kana dosa. Biasana supaya Allah nyahana ka urang, supaya urang ingat kana dosa urang, supaya urang ingat kana azab Allah, supaya urang ingat kana kekuasaan Allah, dan Allah memaksa Allah merek ujian dan musibah. Jadi ujian dan musibah teh bentukannya Allah supaya dina diri urang aya rasa khauf, aya rasa siap. Sebab naon, lamun urang henteu diberi musibah, lamun urang henteu diberi ujian, moal aya kasieun. Ketika urang eueuh kasieun di alam dunia, maka kita akan merasakan ketakutan yang sangat luar biasa di akhirat. Tapi nyaah sebenarnya Allah mere ujian jeung musibah teh supaya urang timbul rasa sieun. Sieun kana azab Allah, sieun kana siksa Allah. Maka kalau urang henteu menang musibah, henteu menang ujian, moal aya kasieun. Jika budak ya, jika budak dicarek, yang entong tataekan dina tatangkalan, dicarek kolot penyaang, gitu. Ada kalau budak teh kuprak teh budak gara-gara, gitu ku curik budak teh kita minimal. Nah minimal naon ketika budak raga sama raga eta teh naon supaya aya kasieun, supaya kapok. Terus tungtungna geus moal tataekan deui. Cek teh jang naik motor entong ke kebutan, kuprak weh. Nabrak bujur muding misalnya kuprak weh misalnya. Kan alo bari mau di video-video nabrak bujur muding. Itu nabrak pagar. Kuprak. Eta naon kanya Allah supaya naon, supaya aya kasieun yen eta jelema entong naon, entong kekebutan. Jadi ujian naon teh supaya aya naon, aya urang aya rem. Aya supaya urang sieun ka. Hadirin para jamaah sadayana, tah mudah-mudahan kanggo diri pribadi urang aya rasa pasieun Islam ka Allah, kumaha cara nimbulkeun rasa sieun ka Allah taya deui ingat dosa, ingat jalma anu dizalimi, ingat azab Allah, ingat kana Islam Allah Maha memaksa. Terus da urang mah manusia loba poho, boro-boro ingat kana azab, boro-boro ingat kana akhirat, maka ku Allah sengaja diberi ujian dan musibah. Jadi sing oreng teh ujian dan musibah beunang ka diri urang teh Allah teh nyaha supaya urang aya rasa sieun. Lamun eueuh ai we usaha urang lancar, lamun urang usaha lancar terus, maju terus, beunghar terus, moal aya sieun ka Allah. Poho jagat-jagat acan. Diberi ragan, oh ya Allah, aya sakasa. Tak mudah-mudahan aya manfaat kanggo urang sadaya. Mangga sakumaha biasa satracan urang zikir, urang masalah surat Al-Fatihah. Mudah-mudahan barokah dina surat Al-Fatihah ieu urang nuju biara pakasaban lahir, pakasaban batin, hajat lahir, hajat batin. Tukang dagangna kaum buru-buru alim buru agung di negeri nabi swastana urang nyuhunkeun ka Allah mudah-mudahan urang sing dipasihan rizki anu halal, rizki anu barokah keur bekal ibadah. Keluarga urang mudah-mudahan sing dijantenkeun keluarga nu sakinah mawadah warahmah, putra putri urang sing dijantenkeun putra putri anu soleh solehah.
anu nuju masantren, anu nuju kuliah, anu nuju sekolah, mudah-mudahan sing disukseskeun dina pendidikanana, terutama nyata mudah-mudahan sing dijantenkeun penting mah budak-budak soleh jeung solehah. Mudah can jodoh, mudah-mudahan cenggal keing jodoh, anu tacan gaduh putra, mudah-mudahan singgal keing putra. Bi barakatil Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Barakah surat Al-Fatihah.